Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Brim, Bulan? itu kumaha budak ngora teh nyaho HP we pegawaian teh. Oh, sembarangan Mang Cepot. Justru dari handphone ini ya Mang Cepot. Alo teh ada informasi yang bagus. Ini yang lagi viral. Aslina, Brim. Nih, Cing aya nu jarakna 3 kilo teh dia. tuh. Wah, Kelihatan? poek deket teuing. Wah, ini Mang Cepot yang lagi viral nih. Anu 3 kilo teh, anu 4 kilo deket jadi. Sama ojek online. Oh, saya online. Nih, lihat. Sampai media nasional aja mengangkat Oh. ini informasi tentang, tapi Alo juga nih harus belajar nih. Naon. Iya, naon ngaranna ieu teh? Sunda Land. Siga dahdir teh mah. Emang petana siga kieu Mang Cepot. Oh, Iya makanya Alo aneh naha. Sundalen. Heueuh ieu peta disebut teh Sundalen. Lain teh naon? Len teh tanah, dataran, daratan, terus bisa disebut negara oge eta teh. Sundalen aca aya laguna teh mah. Hah, kumaha? Sundalen tiba heula atuh urang teh patepang. Oh, ieu mah budak milenial apalna teh lagu kehilangan. Ya, nu kumaha coba? Leungiteun kuring leungiteun. Eta teh kehilangan firman teh. Asup. Kehilangan leungiteun teh kan kehilangan teh. Atuh dah sama Alo mah harusnya ngomongnya BTS. Lain, prima tong nyawa HP wae ieu budak ngora teh. Kalau ada informasi yang bagus mah Angguran mah ieu da ngeukeun angguran mah olahraga. olahraga gimana? Keun aku bahasa deungeun paribasa. Mensana opo ora eman duit teh. Mensana incorpore sano. Oh eta anu hartina teh kurang leuwih meureun. Di dalam raga yang sehat terdapat jiwa lupat mah. Jiwa. Kemana wae? Terdapat jiwa yang kuat. Enggak, ini teh maksudnya apa? Ujuk-ujuk ke Kapan tadi nyambung-nyambung kana Sundalen. Ai urang Sunda mah tiba heula da boga adat istiadat nyata olahraga. olahraga. Tibatan ngolah rasa, bareng ngolah rasa jeung olahraga. Teu bisa dipisah-pisah, teh geus hiji kesatuan lah minangkana mah. Terus Tadina urang Sunda mah baheula kolot urang, nyieun olahraga nyata disebut silat. silat. Nu matak kudu minang bersilat lidah mana teh prima. Komo kanu geulis mah. Itu mah speak namanya. Bungkus gitu. Sok diajarkeun apa teh kuda-kuda?
Ah, tahu atuh. Kan waktu itu pernah diajarin ya sama Kang Teddy ya, Naga ya. Oh. Sok diajar. Gagabah Kak Alo, meskipun lihat casing milenial kayak gini mah set bisa kuda-kuda mah. Diajar kuda-kuda lain kukudaan wae prima mana. Nah, kuda kayu nama karena kukudaan hatam. Kuda-kuda prima. Aduh Tenang, kumaha. atuh, Mang maneh Cepot teh. sok. Teh Bambang. Tah. Terus? Iya, leungeun masang leungeun. Iya. Pasang sebenarnya 4 angka. Kalah karena nomor sih mah. Berat. Oh, 3 genep. Sok, pasang kieu. Leungeun temprakeun leungeun. Kumaha? Temprakeun. Temprakeun. Tah. Kala. Ongkok kalau kita nemprakeun, tapi Mang Cepot mah kalau kepel wae. Teu bisa mun dalang mah bisa kieu tuh, tinggal. Oh iya bener. Kieu, ti dituna ieu mah. Sok. Tah, terus nyarita pasihan abdi teh acan ada. Aya. Mentina kuda-kuda gitu mah seko di nya teu masagi. Kieu ya tinggal contohan ye aya tepak 3 ye. Tingalikeun. Abah. Nah, itu mesti kan ngigel. Pan tepak 3 dibarengan jeung tepak towel gitu. Masak diomongin asal yang gitu asilat mah Gitu iya. iya. Siga ngigel gitu. Aya tungtungna pan pak mincit disebutna teh. Mincit 2, 3, 4 aya. Tapi sok aya geuningan Mang Cepot nu suara musikna teh nu ngebeat lah. Oh, padungdung. Padungdung, Tah. tah sok dipake lagu ku raja mah. Kumaha? Padungdung. Ya. Jempat lah. Ajarin atuh sok padung lu gimana? Siap. Iya. Prabu Siliwangi. Sili Asa, Sili Asih, Sili Asuh. Ulah teh Sili Dadat. Iya. Awas. Siap. Wait. Hali. Up. Hali. Siap. Cing. Mang, aduh, ayo kemana dia? Mata. Mata istighfar, Pak RT. Istighfar mana istighfar? Pak RT istighfar. Aduh, tobat. Garelut, puasa ieu teh. Pak RT. Rumah? Iya mah lain garelut. Iya mah alo lagi latihan sama Mang Cepot diajarin padungdung. Latihan padungdung. Latihan padungdung di jero ieu mah atuh ieu. Ari ieu saha ieu? Maneh saha? Perkara anyar. Aldebaran teh ieu. Hah? Saha? Teh apal mah. Aduh, kela. Prima ieu saha, Prima? Pak RT. Kalak. Ini kenalin dulu. Mang Cepot. Heuh. Ini Mang Cepot. Ini Pak RT. Oh, Ini- Pak RT teh. Iya, ini Pak RT. Oh, anu 1 kali 24 jam ieu teh. Eta tugas RT. Pejabat, hargai dong pejabatnya tuh. Oh. Ada tamu tidak laporan, cek prima mah. Prima, pedah bieu geus ngeukepan minta dihargaan cenah. Lain ngekepan bisa. Oh, bisa. Tak dulu. Ini Pak RT. Iya, lagi latihan padungdung. Tak dulu kan Mang Cepot teh diminta sama Mang Jun buat temenin Alo ngejaga sanggar. Iya, tapi kan sebagai RT-nya hargai dong. Alah, bener. Kalau ada tamu yang baru teh harus laporan dong. Alo teh mau laporan tapi lupa wae. Hargai dong. Iya, Ini udah di Sungeb atau belum? Maksudnya? Di Sungeb yang di rojak YouTube, burungnya itu. dina YouTube Sueb gitu. Swab, Pak RT. Ya, pokoknya mana di rojok eta bisi mawa penyakit corona.
Aduh, Pak RT. Mang Cepot dah aduh. di swab kan? Hatur punten abdi mah parantos ya di swab abdi teh. Bisi negatif, bisi Alhamdulillah. positif. Alhamdulillah hasil nama negatif abdi teh. Kan Pak RT alhamdulillah Mang Cepot mah. Ngan pun bojo nu positif teh. Tuh, alah. Positif naon? Gitu. Dikitu. Unah reuneuh. Nah, eta pamajikan nu Hamil. Oh. Eta mah lain corona atuh. Mang Cepot seukeut euy. Oh, aing teh leutik-leutik gorokana. Nanti cobakan ke kepanjangan kegedean. Tah kieu ya salaku RT-nya. Ya, Pak RT. Jadi tolong dihargailah Cep Prima ya. Jadi sekarang itu lagi ketat daerah. Jadi kalau ada tamu dari luar itu harus laporan Iya, alo teh. untuk ya dideteksi itu apakah membawa virus corona atau tidak. Insya Allah enggak ini Pak RT. Tapi kan tidak yakin harus ada di waktu puskesmas dulu. Atuh dah, alo bingung mau laporan nggak punya ininya. Harus Apa gimana naon? gimananya? Hasilna Hah? Kudu aya data. Ya kan alo Lamun teu boga data dengan wifi we di mana gitu tah. kan kota data. Kan walem data. Lain Data naon atuh gitu. teh? Oh, data swab. Apa tuh yang harus alo lakuin sekarang? Nya pokona mah di data heula ieu si saha namina teh? Mang Cepot. Mang Cepot, Cepot. Cepot. Di data di itu di RT di Buminya di Ya. Ronombok. Mangke di ka dieu kudu laporan atuh bisa kan. Aduh. Atuh lain ngomong. Iya tuh ya tuh. Enak Pak RT Atur keur atur gede. punten we Pak RT ya abdi teu wawartos heula bener da Nya prima atuh teh kalau- urang Sunda mah da ngalam non ngalabebeja mipit amit ngalabebeja. Tapi itu teu ngalabebeja. Punten nya atuh tuh nya nih, ada Pak pura RT. kade. Mamat, Ya. gimana? Mang itu Pak RT sekarang mau siapin data? Ya kade itu. Siapna. Berarti ada ongkos. Teu kudu, teu kudu. Enggak Pak RT. Ada nggak? Tong. Ini Pak RT. Engke geus beres lah. Nah. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kengke tapi dikerowas. Mamai ka Pak RT kerek panggih mere jeung dewe ke sababaraha episode teu mere-mere. Ah, tuh lagi padungdung. Lain terus si Cek. Dalen malah jadi marah-marah. Ceprima, Kang Cepot, lagi. Ceprima, aduh, bener ya bener, aduh watur nuhun. Ceprima, aduh, Kenapa sih, Cepot? ampiran abi diculik. Hari mana tadi meni cicing gep-gepan we. Hari ayeuna meni. Tong diwatos-watos atuh Kang Budi mun. Ya, Kala-kala ayeuna. Pot. Saya teh manggih ieu di pantai bieu terdampar teh ning. Pernaon? Mah bau. Jangan teh lauk, Emang mermaid. sasab. Jeung gitu. aneh. Cipopon sasam. Coba pan geus gawe ini teh geus mineng popon. Nya abi teh bingung gangna teh nu mana da eueuh tandaan. Ojo teh. didinya. Aduh makanya aya nu melaungkeun laki. Gitu. Sia diculik. Untung apal. Nya. Iya. Aya ieu Kang ieu. Kang Budi. Nya Kang. Buruhan Bari ayeuna buruhna. Meni bager, meni untung aya. Bener iya kan? Nya, ieu Cep Prima, ieu si Iya. Cepot. Itu babaturan SD, Kang Budi teh Kang Budi dan Dalton. Mana? Ieu teh Kang Budi dan Dalton ieu teh. Kang Budi Dal. Oh ngahiji. Oh. Aturan deui. Sok heureuy wae ieu mah. Atas Kang Budi atuh melangkung mernah tumanina panginten urang ngopi heula di dieu nya abi bade naeur cai. Bieu taraweh teh disuguhan. Mana? Ah, Kang Budi mah. Pada menyarios ka uculnya. Kalarasan. Mangga calik. Prima. Duh. Kalarasan aya ahlina ieu. Tadi pan ngobrolkeun urang teh ngobrolkeun Sunda len. Kang Budi mah tempat Untungnya. ngalah ilmu. Nya. Aduh. Legok manggih gorowong. Kang Budi kela. Naon? Ini asa cerah sekarang Kang Budi. Muhun. Hebat. Ramadan ya. Perawatan aya nama. Skincare. Naon? Naon teh glowing. Ingat. Kang Budi, punten ini mah. Tadi sebelum Kang Budi datang ke sini sama Cepopon, ini Alo sama Mang Cepot. Alo teh dimarahin, lagi buka handphone. Budak-budak teh buka handphone wae. Sidik, ini ada informasi bagus yang lagi viral. Ini Kang Budi tentang Sundalen. Tuh. Sundalen. Heeh. Nu viral. Iya lagi viral, ini kan lagi banyak dibahas di Twitter, Facebook, Iya handphone naon. Nu viral masih Sule lain ieu. Sundalen.
Sundalen. Ya. Eta teh keur diomongkeun di mamana ge. Tuh, Mang Cepot kamu diajak tahu. Bieu teh balik tausiah teh bari ngadangukeun teh ngarobrol. Matak ari urusan Sundalen mah kieu. Kumaha. Hiji mah urang teh kudu ngobrolna jeung ahli geologi. Geografi eta teh. Ada hubungannya. Kapan ari land teh apal teh land? Lentet tanah, dataran, hamparan. Tah eta jadi lamun Sundalen teh aya hiji hamparan baheulana anu kacida gedena. Walah, Disebutna Sundalen. Ku ahli-ahli geologi baheula ge nya ku Belanda disebut the Grote of Sundalanden. Grote, ai grote teh naon Kang Budi? Asya mah moal apal atuh. Mane mah ngaji ge teu tamat. Grote acan. Nu ngawin aroskeun ge pan teu apal abdi teh. Heeh, pokona mah gede. Oh, grote teh. kela itu ti zaman Belanda itu teh. Lain peneliti nah gitunya di zaman baheula ge geus diteliti. Jadi lain ti karek ayeuna. Tuh, dengekeun. Jadi grote teh gede, prima tuh tinggal cepopon meuni grote euy. Oh, macam-macam Cepot. Eta mah lain grote eta mah bureute. Jadi Sundalen teh hartina teh aya hubungannya sareng dataran, Nu matak ku urang ge ditulis ye. Waduh, Karena sok. urusanna jeung angka-angka. Oke. Jadi eta teh wilayah disebutna mah geografis. geografi. Anu pernah tilem. Tilem teh naonnya? Leungit, Kakeum. Leungit. Bayangkeun hiji air laut nya anu ayeuna kumaneh diturunkeun 120 meter. Tak kira-kira daet meureun nya baheula teh. Daet. Tah mekang teh bakal katingali permukaanna teh naon. Oh, si pacenghul. Tak aya hiji dataran eta teh aya hiji paparan anu nyambungkeun antara Kalimantan, Sumatera, Jawa dugi ka Singapura, batas luhurna Myanmar teh naonnya Birma lah kirang langkung. Di dinya lah disebut we wilayahna Sundalen bersebelahan jeung Sahul disebut apal Sahul? Apa? Nah, saha? Salu Gunawan. Apa? Naon itu? Pak Sahrul. Lain. Sahul mah eta Sahul Sumang. Sahul teh hiji daratan anu berbatasan jeung Sundalen eta. Sahul teh Australia, Papua Nugini, tanah pininya. Ari urang mah benten kaluhur. Di Jawa teh nya, Jawa kaluhur ka Kalimantan ka hiji eta teh nu disebut paparan Sunda atau Tatar Sunda atawa Sundalen, Sundalandia, di Isle of Sunda. Pokoknya seueur lah peneliti dengan istilah-istilah aranjeuna. Diteliti terus memang keur viral lainna teh. Waduh. Eta teh. Mang Cepot lagi viral. Nepi ka Nusa Tenggara apal teu? Apa? Nah, ayeuna kan peta Indonesia. Ya. Nusa Tenggara di mana? Tah belah dieu. Bali. Satos Adieu. Balinya. Ya. Tah batasna nepi ka dinya kirang langkung. Kawetana. Oh. Wetan tuh apa ya? Barat. Timur. Timur dong. Ya, itu. Wetan. Gitu kurang lebih. Jadi si Sundalan teh eta Sundalen. Aku lega pisan Lega. ya. Mang Lega Cepot. prima. Tadi mah dina handphone nih leutik. Itu Nu teu kabayang, jadi matak ulah aneh. Kita jangan merasa aneh tiba-tiba budaya kita itu sarua jeung Thailand. Jeung ada kesamaan dengan Birma, dengan kalau Singapura mah pendatang lah nya, Malaysia misalnya. Itu kan terpecahkan karena wilayah politik atau teritorial. Tapi dulu nama kan ngahiji sapaparan urang teh. Oh, saamparan. Ya, berarti Samparan. sama marga lamun marga teh mah begintunya. Nya, tapi kan cenah aya bencana gede. Oh. Bencana. Jadi lamun gini di dalam kitab lama yang sekarang kita sebut India sebagai negara, di dinya teh aya naskah-naskah kuno. Oh. Jadi aya naskah kuno anu nyebut nu tua na teh Rigweda nya kitabna. Di situ menyebutkan bahwa di bumi Ya. itu aya hiji dataran nu gede, luas kontinen atau dataran benua. Di dinya teh aya gunung anu jangkung di dinya teh. Disebut teh Jambudipa daerahna. Keun we gunung nama ada di pertanyaan nu katilu maneh bakal nanya eta mah. Ya kan pertanyaan kayak gini can. Aya sami nu rek naras nage Mang Cepot. Oh si Cepot. Teu nanya-nanya. Eta ceu. Apalnya budaya. Ceu itu karunya Apal. aya tamu engko dianterkeun itu eta Tenang. ngopi-ngopi. Tenang. Ngopi. Bala-bala Aduh alah. aya gehu Aduh. ararudud. Ah. Ye.
Beuh poho di gehu tahunna haseul. Nuhun. Bala-bala can hiji ye. Balat acan balanja worto engkona kitu. Padahal geus dibekelan ku Mang Jun tiap poe ge. Dipake Jadi naon naon tuh? Ayeuna mah ngaleupeh heula nya. Mangga Naon? dicobian kopi tubruk gajah. Kopi naon? Kopi gajah. Teu meunang direspon ku sutradara. Si panjang teuing. Panjang teh. Punten aduh. Nya, Saya we nya. teu naonnya? Mangga. Tarawehan can ngopi. Nya mangga mangga. Nya atuh pulang tarawehan mah. Cepot poho. Oke, di atuh. Nya ke. Aduh. Kang Budi uninga eta disebat kopi gajah. Nah kunaon? Panu nganturkeunana bieu saha atuh. Tulalena belah mana tulalena? Oh. Tah, ieu pan primaon nembe geuning parantos naros. Tata geografisna sareng naon tadi teh Sunda lennya. Len. Heeh. Tah abdi mah bade tumaros teh kieu ye. Ya. Saurna aya Gunung Sunda. Tah, buktos ayana kumaha teh Gunung Sunda teh jeung Ari Gunung Sunda mah eta mah dina data geologi ge aya. Oh Pak. aya. Wah, jadi ari ya, ieu kudu teu meunang salah ari urusan geografi teh ye. Abi mah percaya aya Gunung Sunda teh seprak ningali Cepopon we. Oh lain. Oh, lain. Eta mah lain gunung. Naon? Nanti Oh. Weh, siang atuh. Ieu Kang Budi mah sok romantis. Si cinta ari marah-marah aja. anu disebut Gunung Sunda pot euy. Kumaha? Cek geologi mah eta ditungtung Gunung Manglayang, Tangkuban Parahu sagala teh ngahiji baheulana teh. Bitu tanya jadi jangkung nage leuwih ti Toba, apal Toba teh? Danau Toba daerah. Lain, pejuang Muhammad Toba. Muhammad Toba. Eta Danau Toba. Sundut geura ieu mah. Danau Toba. Pan baheulana ge gunung. Tah si Gunung Sunda ye ge sami langkung ageng anu ngakibatkeun ge disebut kaldera geuning. Oh kaldera teh naon atunya? Lengkob lah mun Cekungan. cekungan. Tah eta haseupna ge naon geusikna nepi ka Gujarat cek para peneliti teh. Ulah, eta Jadi jangkungna sakumaha eta? justru eta ditemukan pasir-pasir anu asalna lain ti dinya. Gujarat apal di mana? Di mana? Daerah Timur Tengah. Di Garut aya. Pokoknya Gujarat. mah India ka luhur teh teh. Nya bagian luhur India ge. Keusik-keusikna teh. Heeh. Tah eta nu disebut Gunung Sunda pot euy nu ngajadi. Tapi pernah bitu nu masalahna Oh, mah. kungsi bitu. Apal jangkungna Sakumaha? teu nyaho nya eta urangnya. Make jeung nanya atuh, Kang Budi. Hanas urang. Ya teh geus dicatetkeun ku urang ya. Cik kumaha. Jadi di antawisna teh aya Gunung Tangkuban Parahu, Gunung Burangrang, Gunung Bukit Tunggul. Tah saburat eta teh baheulana mah hiji. Oh, Bitu jadi jadi aralitnya ngahasilkeun lengkop eta tah. nu tadi teh gunung-gunung nu nembe teh dina hiji nya disebutna Gunung Sunda eta teh Nya asalna teh disebatna Gunung Sunda. Ari nu tadi beda deui. Tadi mah kan nyebutkeun Sunda Land. Nya. Aya deui hiji gunung nu gede disebutna Meru. Meru. Nah, teh. Berarti leuwih gede ti Gunung Sunda tah. Alah. Atawa Gunung Sunda itu bagian dari Gunung Meru eta kapungkurna nu langkung ageng deui. Ceritana dina naskah-naskah India ge tidak begitu banyak diceritakeun hilangna. Tapi bisa wae hilangna ku letusan nu sangat gede. Jalema ge laleungit buat teuing. Anu Toba wae kan nepi ka Perancis eta teh. Haseupna nya Lain haseup hungkul keusikna. geusikna. Barangkalna. Barangkalna matak di Perancis aya nu make batu ali, batu ti mana di Toba cenah. Gitu. Asli. Dareng alon. Anas dituliskeun, da salah deui. Merchandise. Gitu. Tila. Aya. Tapi inti nama Gunung Sunda teh aya, eta bisa Ayanya. bisa diakses, penelitinya banyak, geus hasil-hasil penelitian geologina aya. Ngan ari ngomongkeun tatapakan nu disebut dokumentasi foto atau filmnya pasti moal aya da can aya. Can aya teknologi eta. Nya laras. Gitu. Dina saseratan mah aya. Nya pisan Mang Cepotnya. Hebatnya geuning Sunda teh gunungna, prima krek apa ya? Padag atuh. Tapi eta alo lebih takjub aya Gunung Meru anu lebih gede. Nah, eta nu saacana deui di dongeng nama 40.000 dugi 100.000 tahun sebelum Masehi atuh jauh pisan. Waduh. Di urang teh gunung eta teh. Urang teh bagian dari itu pan paparana gede tadi. Tamu Cunggul eta hiji gunung. Kira-kira kamu di. Iya.
Ya. Aya Gunung Sunda, Gunung Meru, Nya. terus aya Nusantara. Aya, Jajaran iya. urang teh kan Nusantara. Loba. Naon hubunganna eta Sunda Omonya usum kieu mah Nusangsara teh. Sanes Nusangsara. Sanes Nusangsara. Naon? Hubungan. kuliner we Hubungan. selera Nusantara. Geus dicatetkeun deh ku urang ge. Hubungan Sundalen Jeung? sareng Nusantara nah hubunganna? nya nah eta teh kungsi bobogohan baheulana Lain. Tah lamun kitu mah berarti maneh kudu apal. kumaha Tina kejadian Gunung Sunda Bitu nya, Ya. itu kan aya bencana secara logika air laut itu naik. Orang itu menyelamatkan diri pasti mencari ketinggian. oh Ya, laras salah satunya dataran-dataran ketinggian teh aya di India. Di India Selatan itu aya daerah Sind namina teh. Sind. Di dinya teh masyarakatna sok disebatna Sindu wilayah dinya teh. Sindu. Nah, mereka itu melakukan kegiatan atau peradaban, membuat sebuah peradaban dengan teknologi-teknologi sarua jeung urang dina tatanen, cara bertani, pengistilahan ya hampir seueur nu sami jeung bahasa Sunda eta teh. Maka memang disinyalir penduduk eta teh pendatang lah nya. Semenjak kejadianna letusan gunung eta. Tapi henteu di dinya hungkul aya oge anu ka Yunani anu menyelamatkan diri teh ku parahu ku sagala. Di Yunani mah disebutna Yawen orang-orang nate atau orang-orang pendatang nu datang di Jawa. Alah geuning Ya, di eta teh. Yunani teh Iya, aya. karena perilaku peradabannya sama dina bertani atau cara bercocok tanamna atau cara-cara melihara naon sasatoanna sarua jeung di urang. Nah, ti mereka itu kan jadi kawin campur teh aya bogoh oge merenya jeung orang dinya. Manusiawinya Tah ieu lah Ai masyarakat jodoh. nu disebut mitra engke teh ku si saha eta teh masyarakat Mesir. Dugi kadinya tah getih urang teh. Sarua jeung orang Jawa cenah kunaon seueur di Suriname gitu kan. Ayeuna teh bahasa Jawa di Suriname teh kan memang gitu terjadi naonnya mun ayeuna mah perpindahan ieu teh transmigrasi. transmigrasi mah bukan disebabkan bencana merenya. Eta programnya. Ieu mah gara-gara bencana gitu Ya. ya, bencana nu sangat besar dahsyat maka terjadi Ngungsi. air laut naik ngungsi buat teuing mun ayeuna mah. Tuh geuning bangsa urang teh sampai ka ngungsi Mang Cepot. ka itu nya ka Yunani Nu kade mah maneh ieu nu viral mah. naon Sakedeung deui rek aya asteroid cenah euy. Apal asteroid? naon Bintang. Nya. Oh, bebatuan nu nabrak bumi. Walah. Nu bakal beunang teh cenah Afrika, benua Eropanya, Ya. Amerika tah. Insya Allah cenah hiji-hijina tempat nu ngungsi bakal aman wilayah tinggi teh Indonesia. Waduh. Eta nu rame mah. Mang Cepot urang alhamdulillah euy aman euy. Matak urang Sampurasun. Rampes. ka dieu deui wae aduh Ah, lain saha nu milihna RT ieu prima baheula Iya, yang terima itu data Mang Cepot atos ditulis di kelurahan. aduh Tuh. nuhun PRT. RT. Tapi kayak jual anyar di wae, anu ieu ge karek diasupkeun atuh. Cek bapak ge laporan. Saha maneh? Saha maneh? Nyaho teh nya tamu. Jul ngolonyong sampurasun naon atuh ieu. Duh bala hirup teh. Pangeunana bisa asup ka imah batur. Teu bisa kitu cek mah. Kudu kitu. Cepot ceu Maka dilepaskeun atuh. Saha? Pak RT. Oh. Aduh. Pak, mari ngopi. Naon ah? Punten, Pak. Hapunten ieu Pak RT. Ai sia naon ka dia? Itu. Kang Budi tamiringan kamu Ah, cemobona ini Pak RT. Punten Pak RT nya Punten, punten. sus. Mari ngopinya. Geus kan. Ah, nepi kaki Pak RT jangan pundung atuh. Pak RT masa pundung. saha deui eta? Itu yang nemenin Alo juga disuruh sama Mang Jul. Aing berarti tah laporan teh. Amat ieu laporan saya 2 ya. Itu mah kumaha dihitung 2 tah. Hiji di 3 jeung itu. Itu mah cepopon bukan Damri, enggak usah dihitung 2. Sudah. dihitung 2 juga gabah ngahina teuing Tadi lah. opat dihitung Mau dibenerin 2 tuh datanya ya. Ya. Ya udah bareng atuh di rumah aja. Yang kayak itu supados aman lah gitu nya. Sak dilajengkeun heula atuh. Bareng aja lah sama Yes. Pak RT ya. Kamu nih, mantap san sakedap di kantun heula. Ya, Ada kebiasaan ada sakedap. Baru maca atunya. Nya atunya. Heeh. Mang Cepot, ini jangan heula. ya Ayo, Pak RT. yo RT mangga Kantun heula.
Sok. Punten Pak RT, punten. Dileut heula, Kang Budi dileut heula Ah. kopina, rokona naon teh tah. Naon pot? Kopi sareng rokona dileut heula. Naon. Ngan teh aya kagorengan di dieu teh ya. Saha bieu teh pot? Pak RT abi ge dicarekan tadi teh Kang Budi. RT. RT teuing saha nu milihna teh RT teh. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Tah, wih deh karena pertarusan nu tadi beh ye. Jadi naon ye hubungan Sundalen jeung Nusantara teh nu sarasa naon ye? Ulah kan dijawab Kang Budi. Halus ya pertanyaanna. Tapi orang teraskeun guarana, oke, dinten Rebo. Rebo. Nya. Jarum coklat saat tepat, saat mengapas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang